Selamat pagi hati yang kosong. Pagi yang cerah untuk jiwa-jiwa yang santuy. Jang. Kopi geus aya. Kumis oke. Beungeut jiga kada lumayan lah. Coba rudut heula ngeunah gitu. Panas, panas gahil. Huh. Dibalik minum nah. Mantep. Nikmat amat sarasa di surga. Ih, dibalik di bae panan. Yang, woi, kenapa sih ya? Keur macul, kadeuleu keur naon? Ari ngomong sok ngahuntu be sia ditanyana. Atuh aing keur keur naon? Naon sih deketan aing? Coba ka dia aing hayang san tapi. Yo, Non dipiri dibere piring aing. Kopi aing mah hayang ge. Nembo acah. Udah kopi. Cek gigi aing tadi. Ho. Yo, Biasa kopi mah. sia. Asa nih ku aing. Sok aing mah sok hayang ragas rada santuy teh ngopina. Asan ku aing ya. Ulah polototan atuh asaan. Polototan moal karasa karasa acan. Beuri be mata. Ira inum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Naon maca eta? Naon Tinggal ge? kieu doang. Oh, oke oke siap siap. Asih aja ngomong bae aing hayang ngopi. Lagu sih. Asih nanaonan ngopi. Aduh, Aing kopi aing beak dia aing. kira-kira aing hayang ngasaan. Kopi aing ajur. Ih, Panas anjir. Blow on. Si ada bolong. Dibalik. Ih, bololoon deuleu aing nu baeus. Ngompol jeung dia mah. Ih, aing mah. Pol. Aing kadung ngilu kopi jeung sia. Nikmat henteu baeus ongkok. Kopi aing saeutik deui dilak-lak sia, dilak-lak Saeutik gento bolong. lah. Ngomong sok huntu bae sia. Deuleu aing nu parah ye. Untuk kau tuh. Ih, ya aing baeus bae deuleu tuh ku sia tuh kopi ngeunah henteu baeus we aing. Pamer, pamer kalung boga sayo, boga sayo. Eh, boga aing dong, mana nu sia tah eueuh. Tuh, tuh karak mah e tah. Ngaran Somad e. Ganti lah singkat, Somed. Eh. Naon eh. Emed. Naon ge coba. Entus ngaran sia mah kuduna. Jam boga ipis-ipis ge, walaupun di karetan yang penting mah boga aing. Sia. Kalung eueuh. Jam ipis amat tuh, nu aing dimun dikieukeun tuh. Berat. Niku mak. Eh, Neng. Di cai mak. Oh, teu cai na. Itu mak herang mak. Mak, aing si Ujang beungeutna kunaon kitu mak? Neng nempo gitu. Hah? Nempo Neng. Nempo. Eta kitu Neng rada doang kadal, he mah rada mikiran eta ka Ujang. Tapi budakna Badung. Ke kamari ge mah hees ngacah-ngacah kana irung. Di mana Neng? Kamari. Ngacah ngadalikdak? Muhun. Pigilaeun. Heueuh mak. Heuh eta kitu, aju pan mah boga anak barusa teu diurusan ku mah nya nu si Somad teh ya. Bager sok mantuan emak eta. Jukur maka bawakeun ku si Ujang Badung li Neng, Neng anu nurut ka mah burung bager ka mah nya. Muhun mak. Kayak kukumbah ka cai nya. Muhun. Ya iya kumpul ya. Ah. Tah kumpul kan. Oh ka cai eta cai mah teh cai apaan? Kita Heeh. Neng sing nurut jeung mah nya. Muhun mak. Ulah nurutan si Ujang, Ujang mah dasar mah lalaki dasar mah goreng sok nurus tunjung nong torogan mah goreng mah di mana ge sok nurus nyiapkeun. Mak, ini kasih gede heula nya ada kukumbah. Oh, nu ade gelisnya. Muhun mak, ayo mak. Heeh, nu ade bisa buhaya mun aya buhaya lumpat minta tulung ka Bapak Apung ya. Waalaikumsalam. Neng. Balik ka mana? Tuluktug. Tulutug. Tulutug jeung naon? Jeung gebeg sia. Alas si Neng sok kahuntu. Mangisi Marwan teu? Teu, ngasuh ge telok. Bener nih make mun manggih di tangon di base camp gitu nya. Ai si eta. Geus geulis sia. Eh, ari balik ka mana? Ah, ka depan. Arek neng neng mana? Arek meser gula. Ayo anter tah. Entong lah. Ah, tadi Ayo arek anter mah. Ibu ah tadi ditanyakeun si Usaha. Mardi. Di mana si Mardina? Tuh keur nyen tulug-tug di ditu. Suruh tuh naon? Dengan gebug acan nah. Ai si eta ngahuntu bae. Kaburnya arek itu si Mardi. Nuhun. Oke nya. Serius ditangguhan. Ah, neng kira itu keluar. Nuhun. Woi. Bro. Ih, Sabro, sehat. Marwan. Wah, mantap. Pokoknya belah. Eh, sia. Kumaha cager? Hah? Cager, si cager. Beli bubur? Ya Allah ya Robi si ieu kuari, si ngaparahan bae perasa aing mah baheula mah doang eta jabong enak. Kumaha kabar sorangan, cager. Oh, maing. Ya Allah. Aya di mah tuh keur ieu, alhamdulillah cager maing mah. Sia cager henteu. Sia cager henteu. Sia cager henteu. Beli bubur. Ya Allah ya Robi. Ngaliran bae budak ontang ulin jeung si gebek teh jadi kieu. Rangda nu di pojok teh kumaha? Hooh. Rangda Eh, biang. Wih, si tolol dia karena ada konek we bangsa aing. Rangda teh di dinya. Ah, geus aing mah lieur ngomongnya sia. Si cager teu. Rangda. Rangda mantap Rangda. Lieur aing budak kayak ih. Sia ngaparahan bae pangrasa aing mah. Iya, Marde. Coba istighfar sia. Kuam keom aing keur makan sia ya. Kan si tadi nyen tulutuk ngebuk aing nek naon cenah eta? Hmm? Sia nyen tulutuk nek gelut apa nek naon wani sia ka aing sebeul aing nek gelut ya. Kuam keom heuleung sia. Sia nyen tulutuk nek gelut teh nanya aing. Beli uduk. Ya Allah. Ai sia lapar apa naon? Iya. Selieur aing ngomong sia. Balik aing ya. Lieur aing ngomong sia, ha. Assalamualaikum. Lieur aing lah. Ai si eta mabur teu pamitan teu naon teu boga adab. Lain jang aing mah ieu heh. Daripada pamer-pamer nu kieu jeung pamer-pamer nu kieu, eueuh hasilan aing mah kuari mikiran ge ieu. Sieun ka emak doang aing mah. Isuk keneh geus tukang tongkrong dong kieu. Lah sieun ka emak. Naon? Ujang nu tanggung jawab. Bener sia nya. Benar. Tah, Somad, tuh keun hayo sia. Ujang, Adi itu sia. Somad. Adi itu sia adi itu. Coba ka jalan kan sakadang. Ayo sia. Ka jalan kabehan. Adi itu sia sia di grup. Eh, sia Adi tidak ya, di grup. gerak. Sia itu. Mu aing mah geran sia tidak. Gerak anu nu suluh, suluh suluh atuh coba. Gerak adi itu sia nu teh di grup. Ih, sia Siapa bae, sia bae. Sia bae. Adi itu geus gerak aing mah. Geraan. Paling adek kalingan gitu tadi. Ngomong gitu, pada main lalagan, dak sieun awan. Ih, gahil kunaon iseun nya parem di parem deui. Dasar mah suluhna ge eueuh. Anak pagulidag bujangan. Suluh mah teu boga kumaha ieu. Ih, kunaon nya? Sareureun amat aing. Bismillahirrahmanirrahim. Ai, ieu si Ujang kamarana jeung si Somad nya. Suluh eueuh aing moal jadi-jadi ieu ieu hurung-hurung dina ieu kunaon ieu nya. Ieu gede kunaon iseun nya teh. Ma, ai eta naon? Mana, Naon tong niupan seuneu mah. Di mana? Eta mah. Pantesan ti tadi cenah aing teh hurung-hurung. Jadi naon Ujang sih goreng aing tadi kitu bae pantes barakale nya teh korek terek hurung. Angin mah angin ditu ngeun dietakeunna ku Bohong mah, bohong mah ujang. si tadi eta mah. Masya Allah Ujang asa jadi naon Ujang. He mah angin ti ditu ngeun dina asupna kaluarna dina sungut ujang. Ada saya kerja jelema kumaha Ujang? Atuh jelema bager. Apa bager kos kitu nyakitan ka aing. Si Somad ge kuari mah milu jeung sia. Mah teu salah Ujang, ku manehna meureun hayang ngilu bager jeung Ujang. Ku sia meureun dibujuk-bujuk supaya ulah karunya ka aing. Untung aja aing nimu anak bikang suan karunya ka aing. Terus kabeh terus, terus, terus kabeh. Ku sia ruksakeun beakeun. Terus, terus kabeh ku sia terus, terus. Eh kuari si Somad ke mana? Puri. Teangkeun ku sia. Gara-gara sia teh sampai jadi kitu. Teangkeun kuari. Teangkeun. Teangkeun, beneran, teangkeun. Jajawaraanan sia wani ka kolot teangkeun, baka dia. Jiwir celina. Syukur dia tah, lebok dia. Payu dia cari kanan dia kumas dia. Ayo yuk. Iya, ih, kemana? Digerokeun ku emak. Mung MC ini mung. Ayo digerokeun ku emak. Ulah sok doraka ka kolot. Sieun sia bagi geus cari kanan kumaha aing. Sia teh solid amat, teh solid. Emang babaturan bujing dulu. Ayo geus ayo. Sieun aing mah. Ayo. Rekam ayo. Iya, sieun eh. Ayo. Mung aing mah. Sieun, sieun ujang. Ayo. Sieun aing mah. Nah, Mana? Hah? Asa kumaha kuari? Nek nurut ka si Ujang sa nurut ka indung. Hah? Terus angkat sia jadi bager-bager ku aing ti baheula. Udah si Ujang sia ulah turut kanan. Si Ujang mah geus goreng patut doang kadal doang torogan. Sia nu bager dalam alam ku indung. Bager. Jadi kitu sia. Ari sia kuari nek ngalak ka sa, nek nurut ka sa, nurut ka si Ujang sa nurut ka indung. Kakabehan bae. Kakabehan kumaha aku udah kepastian hirup mah. Ka dieu ka emak ieu teh ka dulu. Si Ujang mah ulah turutanan, geus dasar goreng nong torogan banget doang kadal. Akhlak mah kitu jaboga. Sia dalam alam ku aing. Kuari nurutan Eh, ka dieu mah, ka dieu mah. Sia di dia ge sarua salah di ngajak-ngajak aing lah. Sia nu daek atuh diajak-ajak. Kumaha jadi paksa. Hayu cenah ngilu dagang suara laku henteu. Anu balik oh suarana. Nah. Sia geus dasar. Geus. Aing teu kawa. Teu kawa hate aing teu kawa, teu kawa. Teu kawa aing yo, teu kawa. Geus baru teh hebat. Mana is aing bicara Mah. Kitu kitu. Urang ulah ninggalkeun mah bising dorak man. Mah hampura mah. Nek sia dari naik ka dieu. Hampura. Nek nyakitan aing deui. Hampura mah. Nek mah hampura bener tak bohong hampurana. Kumaha meta hampura kumaha? Kumaha teh hampura sia anak. Kumaha sia ulah jauh-jauhan sia. Ayo nya anu ieu Mang Ninu nyaho teh ieu anu mana mana. Aduh, keur mah aing pusing manggih nu kieu deui. Masya Allah. Ieu Mang Ninu nyaho mana mana. Naon nu nyaho naon? Ngomong naon? Mang Ninu nyaho mana. Can mandi. Mandi. Pantesan HP. Mani mani nyaho mana. Mani nyaho mana. Oh, kangkung. Hah? Main. Hah? Mani nyaho mana. Jalangkung. Ih, kangkung. Main. Jalangkung. Oh, si Mardi jangkung. Mak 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 newe newe newe. Ti tadi sih yang ngomong mak ni mak ni. Bener si Mardi nu jangkung teh. Mak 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 mak. Tina nih nih yang ngomong inu. Oh, si Mardi. Mardi teh Tadi keneh ngomong jeung dia. Ngaruwetkeun sama indung keur pararusing mikiran anak. Dulu hareup, hareup. Sorangan. Maju terus itu. Mundur, maju, mundur, maju, mundur, maju, mundur. Cantik, cantik, maju, mundur, nyungsep. Ih. Nemen teh mah nemen nemen nemen. Masih itu kali itu mabur kali itu. Tuh, kali itu mabur, mabur. Itu si mabur itu. Manya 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 nye bae.